Bismillahirrahmanirrahim. Qala Abu Sulaiman sayyidu an syahawati dunya illa man kana fi qalbihi ma yushghiluhu bil akhirah. Waqala Malik bin Dinar istalahna ala hubbid dunya fala ya'muru ba'duna ba'dan wa la yanha ba'duna ba'dan wa la yad'una Allahu ala hadha falyatashiri an yu'adha billahi yanzilu alayna. Waqala Abu Hazim yasiru dunya yushghilu an kathirin akhirah. Bismillahirrahmanirrahim. Masih babul dunia, masih pembahasan tentang terhinanya dunia. Saya masih kamu kebulan sadayana. Jadi kamu kebulan sadayana dunia. Yang saya sih atau Imam Ghazali terus bahwa kabogoh manente dilakukan. Jadi kudu cerdas mikir, lamun tiap orang diberi awewe, diberi pemajikan anu gelisna luar biasa sa Indonesia panggelis, tapi pemajikan dia dari mainan orang pasti orang bunga, pasti orang bunga. Atau pemajikan dia dari menyenangkan pasti orang mampu. Sebab bagaimanapun hebatnya awewe namun dia menjelaskan orang, tetap orang masih lebih mencintai diri orang daripada mencintai diri orang. Pasti jelma berakal modern. Karena namun orang mencintai dunia, maka pasti dia menjadi nabi. Pasti dunia nyelakan orang. Maka jelema awal, jelema bodoh, namun mainnya masih bersikukuh jadikan dunia buah hatinya. Akhirnya jatuh cinta terhadap dunia. Itu namun deh. Jadi kurang berulang dijelaskan, lain ulah boga, lain ulah usaha, tapi ulah cinta. Segitu. Lain ulah usaha, lain ulah boga, tapi ulah cinta. Di mana geus cinta, udah gampang urusannya. Itulah mun geus cinta. Di mana aya cinta, maka pasti ruwet urusan. Waqala Abu Sulaiman, dan berkata Imam Abu Sulaiman, la yasbiru an syahawatid dunya. Tidak akan pernah sabar, tidak akan mungkin sabar an syahawatid dunia, dari syahwat dunia, illa man, kecuali orang kana yang berada fi qalbihi, pada hatinya itu orang apa ma, sesuatu yushghiluhu, yang menyibukkan itu sesuatu kepada itu orang bil akhirati, akan urusan akhirat. Jadi gampang untuk tidak mencintai angel, gitu. Angel coba jadi paham. Untuk tidak mencintai angel berarti harus jatuh cinta kepada dia, harus jatuh cinta kepada dia. Jadi mau bisa melupakan angel lamun teboga ganti dia, itu cuma jadi mal bisa. Jadi pada saat orang ingin melupakan sesuatu, orang harus sibuk dengan sesuatu. Maka pada setiap saat orang elek mohonkeun hiji perkara, pasti orang ingatkeun heula. Di mana orang ingatkeun heula berarti ingatanna lebih kuat. Berarti kenanganna lebih mendalam. Itu susah mau bisa mohonkeun hiji perkara lamun kudu ingatkeun heula. Memeh poho leuwih ingat, memeh poho leuwih terkenal.
cara no hebat. Di mana dia mohonkan hiji perkara kudu sibuk hiji. Itu cara hebat. Di mana-mana dia mohonkan tentang urusan cinta dunia, maka maneh kudu sibuk ngebangun cinta akhirat. Gitu. Jadi dengan sendirinya cinta dunia dia terhapus. Dan ngebangun di hatinya cinta akhirat. Lamun usaha diniatan di samping zakat yang ngebantu fakir miskin. Lamun usaha diniatan di samping wajib zakat ngebangun majelis-majelis ta'lim. Lamun usaha diniatan di samping ngaluarkeun zakat itu ngurus itu jelema-jelema yatim. Itu luar biasa karena usahanya jadi akhirat. Itu jadi sibuk dengan urusan akhirat, maka pasti mana poho akan urusan dunia. Jadi ulah goreng sangka lamun ka jelema alim, ulah goreng sangka lamun ka jelema saleh. Sabab aya jelema anu saleh anu katempona sibuk ngurus dunia. Katempona sibuk ngurus dunia. Tapi maneh mah cara mikiran bujeng-bujeng keur meuli mobil keur nyeun iman, keur dahar manehna ge tara dipikir. Gitu, anu kitu mah leuwih luar biasa. Sabab tantanganna lebih besar. Gitu Pak. Beda jeung anu cicing di juru masjid bari teu bogana naon. Nya pantes we si eta saleh oge, da sidik teu gambleungna. Pantes we wiridan sholawat 10.000 teh sibuk si eta. Sibukna wiridan gitu. Ieu jelema sibuk ngurus dunia tapi teu eureun ngadua wiridan maca Quran, terus hasil duniana dipakai jembatan ke akhir. Ayo jelema nu luar biasa. Jadi di mana orang yang sibuk tentang akhirat, maka orang kudu melupakan dunia. Cara terbaik untuk melupakan dunia yaitu membangun harapan tentang akhirat. Itu cager teh. Hese atau dunia ruwet, ruwet gitu. Dicintai ruwet, tidak dicintai ruwet. Gitu kan? Dunia rudet mana? Digugu rudet, rudet. Gitu. Hese. Sampai bayangkan ke orang. Mun urang ngagugu hiji jelema, kita dincak hulu. Incak hulu, ayeuna 200.000, minggu hari naik 500.000. Tahun hareup mah naik 5 juta. Ayeuna mah wios Avanza, 5 tahun kali mah naik sia Fortuna. Itu kan ditulin pamajikan. Terus ayeuna sia umroh, dia mah pan haji, dia mah umroh 3 bulan sekali terus naik. Jadi guguru, digugur dicak hulu. Itu kan dunia. Nya ayeuna pan cekap modal 5 juta udah jadi pati rame ngawal. Geus rame mah cukup 200 juta. Kan kitu kan. Ayeuna cukup make motor teu pati loba nu meuli. Aya geus pinuh mah nu meuli kan kudu meuli mobil. Itu dunia. Mane kudu paham tentang konsep dunia. Jadi itu kudu nyalahkeun batur jeung nyarekan batur di mana di hubungan urang hayang itu. Maksudna kumaha lalauna dilatih diri urang teh kabeh dibawa ke akhirat. Kenaon atuh da dunia empat aya tungtungna kitu nya. Naon atuh ngaliweuh pujian teu mata seueur gitu Pak. Penghormatan teu mata keren gitu Pak. Kan syaitan unggul teh gitu Pak. Anu hatena pinuh kotoran-kotoran. Haus akan penghormatan, haus akan pujian, gitu kan? Haus hati, gitu. Karena hadiah dunia. Terus nunggu maha balik dengan kita. Tuluina dibaca. Wagala Malik bin Dinar dan berkata Sayyidina Malik bin Dinar, istalahna ala hubbil dunia. Telah membiasakan kami atas mencintai dunia. Fala ya'muru ba'duna ba'dha, maka tidak memerintahkan akan kebaikan siapa ba'duna sebagian kami, ba'dhan akan sebagian.
Wala yanha dan tidak melarang siapa ba'duna sebagian kami ba'dan akan sebagian dan melarang dari kemungkaran. Wala yada'anallahu dan tidak membiarkan kepada kami siapa Allah ala hadza akan hal demikian. Falaita syiri maka umurku adalah jadi sumpahku ayyu azabillahi yanzilu alaina azab Allah yang mana yang turun kepada kami, yang sedang turun kepada kami. Jadi di mana-mana umat Kangjeng Nabi Muhammad geus ninggalkeun amar ma'ruf, geus ninggalkeun nahi mungkar, maka dicabut ku Allah kaberkahan wahyu, dan kaberkahan Quran. Itu di mana akhir zaman tuluy aya jelema nu amar ma'ruf jeung nahi mungkar pasti di bidang ewa. Pasti konsepnya gitu cik Nabi. Sawai jelema nu amar ma'ruf pasti di bidang atawa nahi mungkar. Maka kiai-kiai ulama-ulama anu nahi mungkar lebih di bidang ewa daripada nu amar ma'ruf. Eta geus konsekuensi ieu tongane. Jadi di mana-mana dina hati orang ngewa ajelema anu nahi mungkar berarti orang golongan jelema jelema. Kitu atuh kudu riweuh. Teu kudu riweuh. Endengan ya urang. Namun aya ulama kiai nahi mungkar. Urang ngewa. Berarti urang calon-calon cilaka. Tercinta karena nahi mungkar atawa aya ulama anu amal ma'ruf urang tersep. Orang teh calon-calon ahli itu kudu riweuh dengan kesorangan lewat ka ulama anu amar ma'ruf atawa nu nahi mungkar lewat berarti geus jelas kudu riweuh kitu kudu riweuh kitu jadi jelema teu geus aya bagian-bagian jelema ahli neraka geus aya bagian ahli surga geus aya hakikat nama itu nya. Jadi dorak kadude di mana orang tenitah karena kehadiran tenyarek karena hagore. Atau masyhur di riwayat yang mulia radhiyallahu anhu itu cenah itu cuk riwayat hajaratna eta di Jakarta saja jalan nyarekan jelema. Tapi ka di lawang hotel nyarekan jelema. Padahal kadah teu dieu. Digarawan teu dieu. Quran mana punya usia darah Nabi ngadawuh ngaluarkeun hadis kanu teu dieu teu mabok teu narkoba ieu mah teu dieu aya urang kumaha kanu mabok geus santai bahkan disuguhan mabok insyaallah kan gitu nahi mungkar itu begitu yang mulia radhiyallahu taala. Riwayatnya di Cibabat Buyala gitu. Nahi mungkar. Jadi baheula mencenah eueuh nu wani dek lalaki dek awewe, komo awewe. Lalaki teu make kopiah ngaliwat ka lembur Buyala ka bumi Buyala teu wani. Gitu. Mun aya nu ngaliwat teu make kopiah di anjing-anjing, teu make kopiah. Komo nu make androk kok. Ayeuna mah Cibabat apa lho. Itu susu sampai anak mana Cibabat bener. Wah, mata barakatul wahyina leungit. Ajengan ngaberebet di Cibabat teu payu da mereka. Berkah wahyuna mah diangkat kok. Hatina berkah diangkat nya teu payu we. De kolak-kolak 2 jam setengah jadi dengeng gitu. Da berkahna gitu. Ayeuna nu leungit di muslimin aya. Jadi loba jelema yang surahna rupana tapi jelema ninggalkeun ruh jiwa. Jadi eueuh jiwa mana? Jiwa teh penghormatan karena Quran penghormatan ka kanjeng. Di mana jelema semakin hormat ka Allah jeung ka kanjeng Nabi semakin seukeut semakin didengkeun omongan. Ngali mata telaane akhir zaman makathirul khutabahu qalilun fuqaha penceramah pabalata
nu soleh nasade akhir zaman. Ya memang kieu itu bisa dihalalkan, emang kieu bakal kieu konsepna, bisa dihalalkan. Itu aneh dari dunia itu menuju ke hati, terus menuju ke hati. Itu aneh supaya gampang nyengges orang memikiran kurang, itu mikiran kurang. Masya Allahnya. Lalu Abu Mawakala Abu Hazim dan berkata Sayyidina Abu Hazim, yasirud dunia, sedikitnya dunia, yushghilu adalah menyibukkan itu sedikitnya dunia, an katsiril akhirah, melupakan dari banyaknya akhirat. Itu kan pokoknya ke akhirat, pokok salat, pokoknya ilmu ngaji, pokok wirida, sibuk dengan dunia. Itu kan hadis dibaca lain ulah, itu kan ulah pokok dan ulah usaha dan ulah dengan dunia, tapi ulah pokok ka Gusti Allah gitunya. Tuluy Nabawi wa qala al-Hasan, dan berkata Imam Hasan, ahinu ad-dunya fa wallahi ma hiya li ahadin bi ahna minha liman ahana. Ahinu, hinakanlah atau harus menghinakan kalian ad-dunya, akan dunia. Wallahi, maka demi Allah, mahia tidaklah dunia li ahadin, bagi seorang bi ahna adalah lebih hina minha daripada dunia, liman bagi orang ahana yang merendahkan itu dunia. Hiji hal anu paling rendah hiji jalma anu ngahina ke dunia kecuali dunia. Itu cek sada, cek Imam Abu Hazim. Pikiran benar gitu. Pikiran bisi penjar bohong. Itu dah dari pikiran. Itu setiap dunia itu segala lupa. Hiji perkara naon anu leuwih alus badan dunia. Non sebab dunia teh nyebabkeun jelema kana neraka. Contoh kieu, urang boga duit, tapi di dulu duit eta alus apa kalian banget. Jadi eueuh leuwih hina daripada duit kan, sebab duit eta nyebabkeun di dulu. Urang menang awewe gulis, tapi urang diracun. Itu kan umpamana, berarti awewe ieu mulia apa hina? Hina kan, sebab jadi sebab urang diracun. Orang menang bisnisan, orderan tapi di penjara. Bisnisan keren, ya itulah sebab akhirnya di penjara. Orang bunga tapi akhirnya neraka, keren itu. Mantep bener. Namun akhirnya neraka. Leung beunghar mah senang heula di dunia. Ieu kokoro di dunia. Nya miskin, nya gumede, nya polondok, nya goreng patut gitu kan. Nya paeh jadi ahli neraka. Kan itu. Panutus soleh teh biasanya ngarasa soleh. Biasanya nutus soleh teh ngarasa soleh. Dan nu soleh mah tara ngarasa soleh. Da anu tara boga duit, pas boga duit ngarasa beunghar. Dan nu biasa loba duit mah biasa. Jelema biasa loba duit kalem we. Tara ungah adat da biasa loba duit. Jelema tara boga duit tuluy boga duit teh ungah adat biasa. Disebutna OKB, orang kaya baru. Ruwet begitu. Jelema nu teu soleh teh kitu. Terus ngadadak soleh itu teh asa jadi pangahli surga. Itu asa jadi pangahli. Dan nu soleh asli mana cara ieu? Dan nu soleh asli mah da nyaho. Kumaha kudu nahiru, kumaha soleh kudu. Gitu. Apa nu soleh asli? Kan nu ruwet mah geus nyangarepan jelema nu soleh. Ruwet. Sosolehan, sosolehan, ngomongnya diatur, pakaiannya diatur, supaya disebut soleh. Ujung-ujungnya ya supaya gede amplopnya, gitu. Kan disebut soleh mah amplopnya gede, gitu. Namun disebut soleh amplopnya mah gede. Ya banyak tujuan itu, ruwet deh, kan gitu. Orang yang butuh duit, tapi tujuan pula duit, pada terluar. Dagang salah, dagang salah. Pikir dari
itu ngadua munajat ngomean deui hate menerkeun deui tujuan terus diajar teu gampang adanya gitu diajar seetik Waqala al-Hasan Waqala al-Hasan Waqala aydan dan berkata Imam Hasan lagi idza aradallahu bi'abdin khairan apabila menginginkan siapa Allah bi'abdin kepada seorang hamba khairan akan kebaikan a'tahu minad dunya a'tahu maka Allah memberi kepada itu orang minad dunya akan dunia aqdiyatan akan pemberian summa yumsik kemudian Allah menahan akan itu pemberian fa idza nafada a'ada alaihi apabila habis itu dunia a'ada maka mengembalikan Allah alaihi akan itu dunia alaihi kepada itu orang wa idza hana alaihi 'abdun basata lahu dunya basta dan apabila menghinakan alaihi kepada itu wa idza hana dan apabila menghinakan alaihi dunia alaiha ya alaiha kita belajar abada gunakan abada wa idza nafada ada alaihi wa idza hana alaihi mana nama alaiha basaqalahu dunya basta wa idza hana dan apabila merendahkan katakan lain ya wa idza hana apabila rendah alaihi nama wa idza nafada maka apabila habis itu dunia ada maka mengembalikan Allah alaihi kepada itu orang idza aradallahu bi'abdin khairan a'atahu minad dunya atiyatan thumma yumsik apabila menginginkan Allah akan seorang hamba khairan akan kebaikan a'atahu maka Allah memberikan kepada itu hamba minad dunya dari dunia atiyatan akan sebuah pemberian summa yumsiku kemudian menahan Allah fa idza nafada a'ada alaihi apabila habis itu pemberian maka mengembalikan lagi Allah alaiha kepada itu orang wa idza hana dan apabila rendah itu apabila merendahkan itu alaihi kepada itu orang ya abada wa idza hana dan apabila artikan wa idza hana dan apabila rendah alaiha akan wa idza hana dan apabila merendahkan alaiha kepada itu dunia siapa abdun seorang hamba basata maka meluaskan Allah lahu bagi itu orang ad-dunya kan dunia basatan akan meluaskan alaiha jika nama au kamakalnya itu la'alla shawab alaiha gitu jadi lamun Allah nyaah kahiji jalma kieu gitu supaya paham Allah diberi bunghar mun geus bunghar ku Allah dibangkrutkeun tak bangkrut dia kudu pahamnya jadi rata-rata setiap pengusaha pasti ngalaman bangkrut 80% setiap pengusaha pasti ngalaman bangkrut, ngalaman goyah.
usaha tak turun bangun biasanya bangkit deh. Gimana malahnya bangkit gitu terus poho ke Allah, Allah dibalikin deh karena istidraj. Gimana manehna bangkit terus ingat ke Allah, Allah sarua diberi tapi ngarana mau paham tuh? Jadi gampang, dimana bangkit semakin lupa kepada Allah berarti calon ahli neraka. Dimana bangkit semakin dekat kepada Allah berarti calon ahli syurga. Jadi bangkit nama pasti, namun manehna hayang bangkit. Hudangna pasti, namun manehna hayang huda. Sebab Allah hanya nahan sementara. Allah muji pada saat Allah dibangkrut. Kamana ieu tujuanna? Dunia apa akhirat? Oh dunia tetap Allah diberi tapi wayah atau hayat syurga. Oh akhirat tetap Allah diberi tapi jelema ieu menang kabagjaan dunia menang kabagjaan akhirat. Kitu we patokan. Oke tempo gitu. Kamana ieu lompatna? Padahal mah nerangkeun konsep syariat dan ngomongkeun hakikat. Ari hakikat pada kabeh ge hak prerogatif pangeran. Kalau ngomongkan hakikat Allah rek ngahampurannya bebas, da Allah nu ngahampuran. Namun ngomongkan hakikat, ieu mah ngomongkan syariat. Jadi tong aneh di mana aya pengusaha top terus bangkrut tong aneh. Temen lumrah biasa. Geus bangkrut kontrol pasti jelema evaluasi, pasti aya usaha. Lamun hayang beunghan tadi karena dendam, karena nyeri hati dihina, karena hayang males ke jelema-jelema nu ngahina, berarti jelema eta jelas-jelas calon ahli neraka. Tapi lamun bangkitna eta beuki sadar bahwa baheula teh mah jadi poho ka Allah, baheula jadi tinggalan ngaji basa sibuk ngurus dunia, baheula jadi poho maca Quran. Ayeuna sadar pada saat maju kudu leuwih getol, leuwih bener ngamanage waktuna, akhirat ongko, usaha ongko. Berarti nu kieu calon ahli syurga. Duniana jadi jembatan termanehna ke di akhirat. Itu ya. Kalau betul kudu digoda, saya kata duaan. Dan calon ahli neraka mai maneh saya di bener. Calon ahli neraka. Itu kudu digoda kali urang nyentek. Orang jelema nu hese di bebener apa bebali di bebener hese berarti kudu antok ente calon ahli neraka geus beres itu lamun hese itu kudu riuh gitu. Kalau orang di bebener teh bebali oh berarti alhamdulillah urang teh calon ahli syurga. Itu syariat nama itu kudu ngeundengan batur mah kalahkah doa ngeundengan urang masuk ayahnya jelema teh rudet aya jelema gobak disuguhan salah jadi suguhan salah diaku salah jadi aku salah hayang nanti dihormat gitu hayang nanti diagung mencek bohong masalah dunia kudu sujud ke setan hayang bener gitu gobak gitu saha orang ngaraji di bantu garu gede gitu kan garu gitu kan tuluina kumaha tuluina cirian beda muskil cirian ketengan di mana kita cetakan lain. Wa qala aidan idza arada Allah wa kana ba'dhum yaqulu fi du'a'ihi dan berada sebagian ulama yaqul adalah berkata itu sebagian fi du'aihi dalam doanya ya mumsikas samai haidat yang menahan langit an taqa'a 'alal ardi akan terjatuh itu langit kal ardi kepada bumi illa bi idnika kecuali dengan izin engkau amsikid dunia semoga engkau menahan dunia kan dunia anni dariku. Wali namanya wali mulai orang maka taikana ya mulai orang tapi mau wali kumaha doana wahai zat anu nahan langit tina rag-rag ka bumi moga Gusti nahan dunia di diri hati
dina mombeungan mombeungan cekape acuk hiji sarung hiji bojo hiji anjir dewa ruwet wali mah wali geus nyaho akhir ya jeung Imam Ghazali mah sederhana. Jadi kenikmatan jelema di akhirat tergantung kesulitan di alam dunia. Leuwih ripuh di alam dunia, leuwih luar biasa di surga. Itu pati-pati jelema diberi kenikmatan di alam dunia, lamun jelema ieu ahli surga, pasti jatah surgana mulang. Pasti jatah surgana mulang. Jadi jeung Imam Ghazali. Jadi semakin perih jelema di alam dunia, semakin pedih di alam dunia, atau semakin luhur derajatnya di surga. Hesenya, hese pan nyambung jeung otak urang hese. Sabab urang mah otakna dunia. Pan urang mah lamun sedekah 20.000 teu pan hayang surga. Karena teu moal atuh. Atuh 20.000 batal dengan sabaraha hiji. Batal beureum 20.000 sabaraha hiji. Teu sasak-sasak semen. Tapi 20.000 teh jiga nu menta cai ka urang, indungna hayang cager, anakna hayang diterima sakola, usahana hayang maju, ngablokna 10.000 aja. Goblok. Parah. Ayo permintaanna luar. Eta teh syarat, eta teh deus teh pendaftaran sakola 10.000. Bener tuh. Anggap pendaftaran doa ini supaya doa diterima. Orang lain heuli buya sepuh, buya Darussurur. Ieu nu ngadoni Mang Adeng tanya keur Mang Adeng teh hirup. Jadi aya tamu ka buya minta doa. Cek Mang Adeng ge. Geus beres minta doa, buya didoakeun terus ngamplok. Buya dibuka amplop. Halumun salarnya termasuk hareupeun Mang Adeng. Wah, cek buya teh gede amplop. Insyaallah dijawab. Itu cek buya sepuh tanya ke Mang Adeng. Kumaha di Bandung di Jerman nu minta doa ka hijab. Di amplopna gede. Kali ulahnya kayen wali mungkudun ya lain. Buya mentuang lagi atuh kabeh di akhirat. Tapi yang memang sedekah teh nyirikeun kualitas jelemana gitu. Ayo di jelema nu minta doa ka buya teh segala rupa. Gitu pas ngamplop deui. Buya mah dia. Itu cek buya. Matak jelema nu gratisan mesti teh jauh ijabah jauh. Jelema nu ngaji malam Rebo hayang dibonceng, gitu kan? Jadi lamun ngaji malam Rebo ya kan, boncengan. Boncengan teh ini ngaji. Dahar kudu pang gedeuna, balik kudu mungkus di tempat ngaji. Kopi hayang gratis. Udud minta ka pama, udud minta ka baba. Terus ngadu amun aja Aisyah mau dijabah mau dijabah ada siapa kompet kan tuh dijabah itu paling gede berkorban etan dijabah kita nu dijabah mana ngopi baik mana kasih pokok baik dari sini itu tahu udah siap ngararaji tak gitu dijabah tadi mana yang permintaan luar biasa ini ngamplop 20.000 baik aja dijawab di mana itu ibu apa itu kan ilmu hakikat kan itu mau didongengkan di panggung kan fitnah disangkana aja nanti begitu kan lain gitu maksudnya nilai kualitas jelema itu cinta kena dunia pada hese gitu kan kudu diajar ngelawan dunia. Jadi kan lari ribu sedetik mencari harta sedetik baik gitu Pak. Ditajau sedetik dan baik lapar mengezak kon baik asal maut jadi ahli surga gitu maksudnya. Asal dihampura dosa ku Gusti Allah. Menurut hirup ya, menurut buat jadi. Masyaallah ya, masyaallah. Tuluina wa qala Muhammad bin al-Munkadir nandika Sayyid Muhammad bin Munkadir ara'aita law anna rajulan shama ad-dahra la yaftur ara'aita akhbirni gitu bejakeun ku maneh ka kaul itu hadina ara'aita teh dina makna lain
Lau anna rajulan shoma ad-dahr, seandainya seorang lelaki dia berpuasa sepanjang tahun, la yafturu, dia tidak berbuka. Contoh umpamana lau, seandainya waqamal laila la yanam, dia berdiri pada waktu malam sholat, dia tidak pernah tidur. Wa tasaddaqa bimalihi, kemudian dia bersedekah dengan segenap hartanya. Wa jahada fi sabilillah, lalu dia berjihad berperang di jalan Allah. Wajtanaba maharimallah, lalu dia menjauhi hal-hal yang dilarang oleh Allah. Ghaira annahu, selain sesungguhnya itu orang yuta adalah didatangkan siapa bihi itu orang yaumul qiyamah, pada hari kiamat. Fayuqalu, maka dikatakan inna hadza azzama fi 'ainihi ma saghara Allah wa saghara fi 'ainihi ma 'azzama Allah, kaifa tara yakunu halu. Masya Allah. Inna hadza, sesungguhnya orang ini azzama fi 'ainihi ma saghara Allah, dia telah mengagungkan dalam pandangannya akan sesuatu yang telah direndahkan oleh Allah. Wasaghara fi 'ainihi, dan dia telah menganggap rendah dalam pandangannya akan sesuatu azzamahullah, yang telah mengagungkan akan itu sesuatu. Siapa? Allahu Gusti Allah. Kaifa tara yakunu halu, bagaimana kamu melihat yakunu berada apa tingkahnya itu orang, halu keadaannya itu. Dia luar biasa. Masya Allah, itu dia ngandika ya Sayyidina Muhammad bin Mukarim. Kemana pikiran mencek orang mungkin lamun ya jelema puasa tuh pernah buka, ngalamun sholat penting tiba-tiba pernah salat, sedekah kusakabe hartana, jihad fisabilillah, terus kumaha terus ngajauhan paharaman Allah. Tapi si eta ngagungkeun anu dihinakeun ku Allah, terus ngahinakeun anu diagungkeun ku Allah, gitu kan? Terus eta jelema ditangtungkeun di hadapan Allah, terus digugat eta. Naon maneh beureum ngagungkeun anu dihinakeun ku Allah, jeung ngahinakeun anu diagungkeun ku Gusti. Berarti moal salamet meureun kan? Jujur anu luar biasa, nu ahli ibadah gitu kan, nu ahli taat. Tapi tetap dina parana bahwa dunia segalanya, akhirat bukan segalanya. Dina pandanganan hatina kumaha pujian jelema segalanya, pengakuan makhluk segalanya, gitu kan? Duit segalanya, istri segalanya, gitu kan? Di mata jelema eta. Tapi Quran di mata si eta tidak luar biasa. Salat di mata si eta bukan hal yang luar biasa. Ibadah di mata si eta bukan hal dijunjung tinggi ku si eta. Tetap haliah duniawiyah tujuan, itu kan? Kemarin dia seterusnya, faman minna laisa hakala, maka siapa di antara kita semua laisa hakala, yang tidak demikian keadaannya. Ad-dunya 'azimatun 'indahu, dunia besar di matanya. Ma'ama iktarafna min adz-dzunubi wal khadaya, beserta sesuatu yang telah kita perbuat daripada dosa-dosa dan kesalahan. Sehingga kumaha urang coba, itu kan? Anu kulla yaumin wa lailatin burang penting isuk sore. Wah, dina mata urang bahwa dunia segala. Bari urang teu eureun dosa, bari urang teu eureun maksiat. Luar biasa bangsatna urang, gitu kan? Luar biasa bangsatna urang. Padahal susah lah ruwet kalau mencek Habibur Rahman atau mujung-mujung jadi ahli surga lah menempuh konsep gitu. Jauh teh jadi ahli surga, jadi wali ge moal bisa urang, jadi wali ge moal lamun lalajo konsep, lamun lalajo konsep lain lalajo Allah, lain lalajo konsep, lalajo syariat. Maka di jalan gitu di akhir zaman anu luar biasa, lain hartina deui teh. Jalan luar biasa, loba jalan mah, kan jalan luar biasa, terkecuali syafaat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Masa syafaat Nabi? Eta we diketan Nabi geus ya.
Aku orang loba dosa, aku orang loba maksiat, aku orang ngagungkeun dunia, aku tuh kudu. Tapi rek sahadi urang lain minta hampura lamun lain ka Allah. Sahadi urang hampura lamun lain Allah. Tah deukeut Kanjeng Nabi sallallahu itu kan marhaba itu cintai jelema-jelema nu nyintaina Nabi nyata para ulama para salih. Jadi eueuh hiji wali anu teu jadi wali kecuali kabeh gitu diistrenan diangkat ku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Teu bisa hiji wali teu ciptakan Nabi teu bisa, mustahil mal mungkin. Wali anu teu ciptakan Nabi aya ge setan. Itu lamun aya wali teu ciptakan Nabi cek maneh wali, setan beleuh gitu. Wali mah pasti mutaba'ah ka Kanjeng Nabi, wali mah pasti cinta ka Kanjeng